Hmm. Indonesia mah banyak berbagai pulau. Bahkan ada Pulau Seribu, Pulau Jawa, Pulau Kalimantan, Pulau Sumatera. Ah, pokoknya seur-seur deui we pulau-pulau teh. Moal kahitung mun teu make catatan mah poho deui lah. Simkuring bade ngabahas bahasa Sunda. Nu aya di pulau Jawa. Nu disebut Jawa Barat teh ya. Sanes Jawa Borot da Sunda. Sanes Jawa Barat. Nu nyarios rada latah ye. Saweus teraskeun bae bae. Teraskeun bae nya. Nu matak bahasa Sunda mah kedah leres. Titik pun koma jeung tanda tanya sanes tanda tanya. Pun titik koma sareng titik nate kedah leres. Upami teu leres maka eta teh salah hartosna otomatis tos tikadimna. Tikadim eta teh bahasa Barengkok. Pangandaran Cijulang Nyingcet Barengkok teh kampung abdi. Bilih aya nanaon kalepatan tina bahasa Sunda ieu Bumi abdi di RT 4 RW 11 Kampung Barengkok. Mangga bade usul mah. Bilih aya nu lepat mangga lereskeun abdi nampi kana naon anu dilepatkeun ku pemirsa. Contoh nu alit hartina ageng. Bahasa Sunda ye. Cit. Tuh, cit teh cit koma. Cit. Anak beurit kana senteg palebah cangkeng napisan. Undak-unduk basana teh kedah leres. Dah bahasa Sunda mah paling komplit. Hampir sama sareng bahasa Jepang. Hampir sami sareng bahasa Arab. Dah bahasa Indonesia mah contoh kecil teh makan. Anjing makan, monyet makan, manusia makan, bapak makan, ibu makan. Tapi bahasa Sunda mah teu kitu, pemirsa. Sanes kitu. Tapi gerak kumaha atuh? Aya tuang, aya neda, aya emam, aya cacapluk. Aya ngalebok, aya tetelih sareng anu sanesna. Dan kana gugug mah moal nyebutkeun kana nyebatkeun emam atau naon. Tapi cacapluk atawa ngalebok. Aya kajantenan di dieu bietin kapungkur di dieu tatangga abdi. Tetangga abdi anu istrina Pak Madi 3 ekor. Nyebatkeun kana gugug kana anjing nyebatkeun suanten anjing. Nu matak dilalepatkeun ku para tatanggana sanes suanten anjing tapi eta mah sora anjing. Atanapi sora gug. Sanes suanten tos ngalengkah kana eta. Janten bahasa Sunda mah bahasa anu aya lembut, kasar, halus teh. Aya halus, lembut, kasar, jeung sajabina. Pemirsa, berbagai macam suku bangsa terdapat di Indonesia, banyak sekali suku bangsa.
bahasa anu lembut, anu sumuhun dawuh, eta teh bahasa Sunda. Nu matak seueur orang-orang anu bahasa Sumatera, Palembang, sareng Kalimantan, nu resep ka orang Sunda. Lantaran naon dina unjuk ondak basana lembut pisan. Kadang-kadang teu ngartos mah nyarekan oge ku bahasa lembut. Tah, bahasa Sunda teh kitu. Benten sareng bahasa Arab. Bahasa Arab mah innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina wa may yahdi fala mudhillalah wa may yudhilhu fala hadiyalah. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah kita telah jadi eta mah sajurus. Benten sareng bahasa Sunda. Bahasa Sunda mah ibu-ibu, bapak-bapak, paes lebu sareng kalapa. Tekeng gitu. Tapi kada kumaha udah leres-leres urang nganggo bahasa anu leres. Da bahasa Sunda mah bahasa terlembut. Janten orang lagi kedah lembut sakitu tah. Sakitu pemirsa tentang bahasa Sunda mah henteu seueur direka-reka.